Bukaning carita awit angupayau satus negari mboten pikantuk kali yen sewu mboten pikantuk sedasa kajabi negara amarta sinten talenggahing sitenggil binaturata gedam paradenta kejabinipun Srinata Dharma Kesuma Dharma Aji Kontea ngungun ngangluh Sang Prabu sedih kingkin lan prihatin Narpati Raja Tungara Manah Salira Haning lehengkang putra Gatut Kaca nyuuh kana pangkonan Wee.
pinastik kersaning yang witi kersaning ayat witi mapan baya cilak kawi sorak kena iso ra kena balai nek ngentel bae ngentel bae sulendra salin pawarsa manjiat manja manjiat netra mangat tersana dharma kesumah dharma aji konte barang aning ngalik hingkang putra gabrug ngarangkul kana pangakonan nyata satria pringgendani Gatut Kaca nalendra kersangan dika bopo mas Raden Gatut Kaca lenu wah upami ia keputusan putra badai dihukum gantung ukersa jengrama paman Arjuna putra mual badai aral putra mual badai subaha istu putra rido barijeng ikhlas asal hukum gantung nu badai ditibankin ka putra mangrupi hiji jalan kabagjaan para sesepuh sadayana marga putra paranto sumpah hirup putra gelar di alam dunya tiwangkid putra lahir tirahim kersajeng ibu salarsna putra ngagaduhan tekad hirup putra nyawa raga putra sejabakti kawonga tua najan ngemasing pati bagja ung atua teh nu disejak kitu saleresna kaulan nanging danget ye putra titip pun biang titip pun paman utamana putra titip hamaraya anak insun Raden wanges teu bisa nyarita naon-naon anging iwal ti doa anu kuat dipancatkeun ka umur beng alam moga anak hingga anak kuat pangeran dapuguh maha uninga salah mual pahili jeng bener bener mual pahili jeng salah tursanya naker pribadi ua temes-mes ngabogaan tuduhan yang hidup ngelakukan hal-hal anu seperti itu riyog hidup kuninga sanajan uat barina jadi raja dilebah dia uat besta bisa nyarita naon-naon
angin. Gua pasrah diri kan umur beng alam. Beti nyeri, asa perih, banyak rasa tugena. Ruksak jerih milu susah, jantung hiluk milu bingung. Jantung hiuk ngilu bingung, raga ngerasa tunggara. Kumambang nandang anui, kumalaya. Sakalidih putra ageng panuhun, putra ragrag cisoca, sanes mangrupit awis putra aral sang subaha, salaresna kabagjaan anu kasorangku putra wireh. Putra tiasa ngabaktikan diri kasepuh dugi ka ajal ngemasing pati ku dampal panangan sepuh pribadi. Harapan putra muga sepuh-sepuh sadayana sing ngarasa bagja ku korbana Gatut Kaca. Nanging ageng kahanjakalan yen Gatut Kaca tetiasa nyalseken pancen, tetiasa nyalseken pancen. Sakumaha nu dipiharep ku balarea, anaki cimat ua. Ua geus teu bisa nyarita cuk. Angin ua masrahkeun kanu ngasuhan berang jeung peuting. Muga atuh hidep lamun jujur temongkeun kajujuranana, lamun salah buktikeun kasalahan hidep. Anaki ulah sieun ku manusa da puguh sami papada tunggaling makhluk, tapi sieun teh ku numur beng alam angin mantena nu ngawasa dibarengan ku adilna ulas tur asihna keur sakabeh tunggaling makhluk. Anaki Gatut Kaca, upama hidep rek nalakonan ieu asup hiji satria, uang ngarasa bahagja boga anak anu penuh ku sifat kasatriaan. Aya dina karelaan jung pahlawan gera lumaku gera indit Gatut Kaca kunur inga pangakonan praja nyata ing amarta diiring kuci soca nu jadi raja, diiring ngecai soca narapati nagri.
nanging mengahing Arjuna toleh gegetun ninga Gatut Kaca. Anu maksad bade ngahukuman satria ing pring gendan kersanangan di ka Arjuna Gatut Kaca gera indit sampean ka alun-alun ayeuna keneh mangsa tumibah hukum gantung ka Andika. Teu kudu mangaragragkeun cemata temungeun sifat kasatriaan Andika. Memang hiji pamuda anu geus teu mampu ngalaksanakeun pancenagara. Henteu sudi kaula ngabogaan manusa saperti Andika. Ngaku mampu tapi bari jeung teu mampu. Ngaku bisa tapi bari jeung teu bisa. Lumampa. Bangga kaula ngiringan pangersa babar. Gatut Kaca teu kacarios di jalan nanging Gatut Kaca dina danget ieu dumugi di alun-alun kalayan dicangkalak ku Arjuna. Mangga kersana Arjuna ngandika, Gatut Kaca leunung nitiwanci numustari Andika rek dipetik pati. Ninggang mangsa nu utama Andika teh rek diala nyawa kukula nyata ayuna. Lamun anjeun aya kahaya mangrupa kahayang pamungkas, pek geura bejakeun ka kaula hayang naon. Bisa anjeun rek amanat, amanat anu pamungkas geura bejakeun ka diri kaula ayeuna. Masih diberi kasempetan ku diri kaula, tur sakseni ku sampean. Tuh hamarayat disabudeureun alun-alun anu ngahaja ku kaula dibejaan. Sakabeh sami hayang nyakseni, nyakseni Andika dihukum pati. Amarayat tisuklakna tisiklukna tinang gorek lilap poek tinang gerang lilacaan. Nyata geus pada datang rek nyaksian sampean bakal dialan nyawa ku diri kaula. Kukituna rek amanat naon Andika, rek nyarita naon Andika, kukula bakal dibere hiji kasempetan. Ayeuna kene heg geura pikirku sampean, kula bakal konduring panggonan awamu. Gatut Kaca, barang aning ngali ngareret sabudeureun alun-alun katingali hamarayat minuhan alun-alun anu nyata-nyata hamarayat tisuklakna tisiklukna di kampung nu jauh ka bedug, tipa desa nu anggang kadulag, tinang gorek lila poek tinang gerang lila caang sami datang ngadegdeg ka puseur dayeuh alun-alun amarta hayang nyakseni pahlawan kakasih ati nu rek dihukum pati. Hamarayat pating garupai, hamarayat pating cumerit, hamarayat sami dareuda mangsa nyarita. Coba tinu kawasa ngun kasa darahnya Gusti, itu dunungan abdi dibere perisung kawak ngan urang masing percek. Dunungan sanajan batur ngahina urang sing iman percaya. Duh kakasih ati abdi Gusti, ya abdi ti kampung
Nguping kakasih hati rek dialah nyawa. Lepat naon atuh Gusti teh. Lepat naon. Saha nu bade nyaah ka abdi. Gusti. Sana Gatut Kaca ngareret kidul kulon lan kaler aning ngali hamarayat numinuhun sabudirin alun-alun. Barang ningali hamarayat katingali cuma lima pating kocak pating jaret Gatut Kaca nganas ngangres emutan. Ngandika ing salebeting gali emboten kawadaling lisan. Amarayat sakabeh ampura kula teu bisa bakti ka sampean, ampura kula teu bisa pumela ka Arandika sakabeh. Poe ieu poe pamungkas poe ieu panuntungan urang patepung. Lamun kula nyata salah ampura ku Arandika, dapuguh Arandika hamarayat geus teu aya kasalahan nu tumibak ka diri Gatut Kaca. Teu teh teuing. Satria Pringgendani. Anu tara ngaragragen cai soca. Nanging dina mangsa harita dadak sakala Gatut Kaca cuma lima. Merebai mili. Aningali hamarayat anu jadi pangesiat beuki lami leleb karaosna nutangtos beuki ngangres karasana. Atuh cai soca nyalangkrung dina socana Gatut Kaca. Sapada harita ragrag tumiba ing lemah cai soca Gatut Kaca. Nanging barang ye cai soca ragrag tumiba ing lemah, bumi karaosna genjlong, ngaguruh di uwung-uwung, ngageleger di awang-awang. Leungit wujud cai soca janggelek jadia satria terus sing ratu rembesing kusuma tetes sing antana lari gante sokuma. Sekarang wawang ia muraca sekarang wawang kien nulungan kawan solenra busana karena murcaya sekar ing wang salira salina pusana salin busana
sawala salina pawarsa. Mangga ikersana satria pinandita kasenong lenga inga pangakonan Gatut Kaca. Anu bari jeung teu seueur saurante anu ngabeulit dina panangan Gatut Kaca ku eta satria bangun babari dibukaan. Atu tangkal kayu anu dipake nyangcang Gatut Kaca dirabut kalayan dialungkeun sadaya sami kaget hamarayat nu aya di dinya ningal lampah hiji nonoman. Satria pangakonan Gatut Kaca. Nanging menggah Gatut Kaca bareng aningaling lampah satria anu model kitu. Lajeng kersangan diga. Satria Andika yang dianggap pahlawan ku kaula. Andika yang dianggap hiji pemuda anu ngabogaan tanggung jawab bela pati ka Gatut Kaca. Bari jeung teu bema krama nyeun lampah nu model kitu sanyana Andika sarwa jeung ngabatalkeun pamaksudan satria pring gendani Gatut Kaca. Satria dengekeun ku Andika. Gatut Kaca dicangkalak dirantai di alun-alun nyata dina karidoan jeung kaikhlasan pribadi Gatut Kaca. Sabab ieu tina sabagian bakti kaula ka wong atua. Bakti kula ka ieu negara. Pamun kitu carana Andika madusa anu teu ngabogaan rasa tanggung jawab. Lamun kitu carana Andika kaasup manusa anu nyanyahoanan. Nah Gatut Kaca bakal nganggap pahlawan ka Andika. Masa kirana Gatut Kaca bakal nganuhunkeun kana tapak lajak Andika anu model kitu. Satria, bakti kaula iwalti dina waktu ieu kaula bakal ngemasing pati dihukum gantung di alun-alun mangrupa tanah bakti kula ka wangota sakabeh. Apunten nu kasuhun Gusti. Saha niga? Oh, upami Gusti tumaros ka abdi Gusti, kaula salira kaulanu. Ngaran Andika salira. Oh, sanes Gusti. Kaula salira Gusti. Liar ya. Dengarti kaula naon maksud sampean? Kantenan salira paduka Gusti moal ngartos kaulanun margi teu acan ngartos Gusti. Upami parantos ngartos tangtos bakal ngartos kaulanun. Upami parantos ngartos tangtos bakal ngartos salira paduka dalem Gusti. Oh bener Andika saha ngaran? Upami Gusti tumaros ka abdi Gusti kakasih. Manawi dipercanten nu katelah banyu netra. Banyu netra. Leres kaulanun Gusti. Banyu netra. Banyu cai netra panon. Jadi sampean cai panon. Dauh leres pangandika kaulanun. Cai panon saha sampean? Cai panon salira paduka Gusti. Wong edan. Ngarti kaula teu ngarti ari cai panon kula kudu ngawujud manusa model Andika. Naon pingaranana? Atuh tangtos we saur abdi Gusti ge moal ngarti. Margi Gusti ku anyeun teu acan ngarti. Upami tos ngarti mah Gusti pasti bakal ngarti kaulan. Nu bener Andika ngomong. Nu bener ngomong. Daun maksud sampean sanyan. Gusti. Upami salira paduka Gusti hayang ngartos naon maksad abdi Gusti. Salira paduka Gusti ti anu dipika cinta kusakumna hamba rakyat bageusi nagara.
salira paduka Gusti ti anu ngajengjen dina angen-angen, anu ngancik dina ati sanubari, kumpul dina jajantung hamba rakyat sakumna. Upami salira paduka Gusti menakan keprihatinan hirup, hamba rakyat langkung prihatin tibatan dampak paduka dalam Gusti. Upami ayeuna salira paduka Gusti ngecelakeun sakecelak cai sot satu metes ka bumi, hamba rakyat bakal nyerucut cai panona kaulan. Ieu mangrupi hiji tawis salira paduka Gusti teh kanyaah kadedeh ka welas ka asihna sakuna hamba rakyat pangesia Marta. Cinekna manunggalna salira sareng hamba rakyat hanteu tiasa dipisahkeun margi sares mung sakare manunggal dina gawe tapi mutlak manunggal jiwa hamba rakyat katut salira paduka Gusti ku anjeun kaulan. Atuh dengat ieu mugia jeung Gusti percanten. Abdi Gusti saleresna mangrupi pangwujudan jiwa hamba rakyat anu bakal satia satuhu ka salira paduka Gusti anu istu terido sanyana hamba rakyat. Upami salira paduka Gusti kitu dilampahkeunana ku Arjuna, paripaosna kajen ancur lebur papan ngan kari tulis batan salira paduka Gusti kedah ngalaman tungaralara sangsara anu sapertos kitu kaulan. Kajen hamba rakyat anu ancur-ancuran anu nyata satia satuhu ka salira paduka Gusti ku anjeun. Bagja tinemenan kudu kumaha kula ngaku ka Andika. Upami Gusti bade ngangken ka abdi Gusti, angken we atuh kaulanun lanceuk Gusti. Naon? Lanceuk? Ih. Ulah nyieun fitnah Andika ka kaula. Ulah nyieun fitnah Andika ka para sesepuh negara. Naon margina Gusti? Pan abdi Gusti teh mung sakadar hayang diakan lanceuk ku salira paduka Gusti kaulanu. Dengikeun satria. Ari anu disebut lanceuk sakurang-kurangna dulur saluhureun anu leuwih ti heula bijil tina rahim nu jadi indung. Sedengkeun kersa jeung Rama Arya Werkudara putrana mung tilu, hiji Jakatawan Cikal, dua Antareja Panengah, katilu kulanu bungsu. Teu mungkin lamun ayeuna kersa jeung Rama ngabogaan deui anak saperti Andika anu ngaku hayang dianggap anak lanceuk diri kaula pribadi. Kabeh balaria bakal nanyakeun lanceuk di mana. Moal buah hamba rakyat bakal ngabogaan tuduhan jeung kersa jeung Rama Arya Werkudara ngabogaan deui pamajikan sarian ti kersa jeung ibu Sangsu Dewi Arimbi. Ulah nyebutkeun fitnah Andika. Upami kitu atuh angkeun adi Gusti. Naon bedana jeung lanceuk? Kumaha upami diangkan putra kaulanu? Oh ngedan pamajikan can boga anak geus aya naon hartina dianggap Gatut Kaca tukang ngeteng kita. Dianggap Gatut Kaca tukang ngeteng. Balaria bakal nyangka ketenganana Gatut Kaca aya nu ngajadi akhirna Gatut Kaca disusul-susul ku budak teu ngarti di lebah dieu. Kumaha upami kieu Gusti? Abdi Gusti salah sawios pangeusi ieu nagri di padesan nu ngagaduhan tekad bakti diri ka nagri sebaraga ka nagara ngiring kana tapak lacak salira paduka Gusti ku anjeun mangrupa hiji tawis abdi Gusti ngiring ngaronjatkeun ajen bangsa katut nagara dina widang kaamanan anu mangrupi kawajiban abdi Gusti margi hukumna dosa upami abdi Gusti teu tiasa babakti bebela ka nagara Gusti. Alus. Maka sanyana jiwa anu model kitu nu dibutuhkeun ku nagara katut balaria pangeusi negara Bagja tinemenan Bagja. Bagja tinemenan. Lamun ayeuna kaula geus boga anak moal buah leuwih nyah ka Andika batan ka anak kaula lamun Andika bukan tekan nepi ka lebah dinya. Nuhun. Nuhun. Kula ngabogaan kayakinan lamun hamba rakyat pangeusi nagara ngabogaan cita-cita nepi ka lebah dinya. Boga itikad anu sakitu hadena moal buah subur mamur gemah ripah lojinawi nagara aman raharja sentosa lain ngan sakadar carita jeung cita-cita
tapi yakin bakal ngawujud anu sampurna. Ngan Hanjakal. Hanjakal, kaulah hante bisa nyaksian ka Andika satuluyna dina ngoning Andika ngabakti ari sabab. Kaulah bakal ngalakonan hukum gantung di alun-alun. Atu kabur we Gusti kunaon? Dilepaskeun parantos ku abdi Gusti. Wong ngedan. Nah dianggap buronan tingeuna. Nah dianggap buronan teh nikmat. Asa heurin ieu dunya. Lompat ka mana? Perasaan asa diudag-udag kudu ngabogaan kakawasaan. Keur ukuran kaula lamun kula ngabogaan salah, mending keneh kaula dihukum di dunya patan kaula menang hukuman ti pangeran di akhirat engke. Sabab hukum dunia mutlak bakal ngabersihkeun jiwa manusia tina akhlak. Tapi hukum di akhirat anu langgeng nyatana sedengkeun seuneu neraka anu bakal ngahukuman ka manusia. Dilebah dieu kaula mending keneh dihukum di dunia patan kaula dihukum di neraka. Gusti nu agung. Setiap RT aya 10 we model kieu. Aman meureun ieu dunya. Pasti. Deudeuh Gusti. Salajengna kaula nun? Rante deui kula ku Andika. Rante deui. Upami salira paduka Gusti palaya di rante bakal akung ageung rantena Gusti. Leuwih gede, leuwih halus. Bakal dikencengan ku abdi Gusti ngaranteukeunana kaula nun? Leuwih kenceng, leuwih halus. Lu. Mangga kaula nun diestokeun ku abdi Gusti tangkeun kaula nun. Aya mangga kersana ieu satria saparantosna ngalakonan kapalana satria Pringgendani Gatut Kaca. Sejalu mampah anu dipimaksad milari layang jamus kalima sada anu parantos icala ayanu ngiwat ti nagara. Mangga kersana Ngandika satria pinandita. Pepe iyah. Kanca. Lamun heug diri kaula lumampah ayeuna sosoranganna. Hayu kitu Den. Naon pingaraneunana? Kana eta aya saksi teh Den. Sababna dilebah dieu lamun kaula dituduh lampah teu bener ku balarea nu kaliwatan ku diri kaula. Kaula teh moal bisa ngabera diri kaula pribadi. Sabab tanpa saksi. Benerna manusia lain cek sorangan tapi benerna manusia cek balarea nu jadi saksi nu ngabenerkeun tekad kula pribadi. Itu. Saha nu perlu dijadikeun saksi ku kaula? Tukang alok gitu. Nah, mangga ah. Sayogi tanaga ya. Sabab lamun para wira swara. Anu pagaweanana wira swasta. Wira. Nah dikira aran dikatelain wira swasta, wira suara. Oh, ulah kitu Den. Sampean teh wira suara, pagawean Andika mangrupa usaha wira swasta, sabab Andika dipimpin ku pawira. Tah ieu bapak dieu Den. Dicekur peureum atuh. Jadi ku kituna ngan kula teh ngarasa bingung lamun Andika diajak ku kaula naon parabna. Bingung marabanana kaula. Mun sokomo lamun kaula ngajak wiaga. Bingung keneh kula marabanana. Margina kumaha mun bingung? Bingung sabab kula bingung pangabekina. Komo lamun kula ngajak para juru kawih keur saksi kaula. Nah, juru kawih si Banden. Bingung eupana eye. Eta bingung keneh wae. Ese ngeupananana. Nah, kuduku eupan colek. Atawa kuduku eupan naon nu mata kula bingung keur marabanana. Cangkilung gitu nya. Sisana bingungan. Atawa ku cangkilung ieu nu jadi pikiri kaula. Batan kaula kudu hese-hese neangan kula rek mikir heula. Oh, daya lian.
eker ma eker aya hubungan jeung nagara Amarta, ditambah-tambah mutlak pangasuh, kula teh iwanti kudu kalurah Semar Badranaya. Adah. Wah Semar Badranaya ulah kaget jeung kaula Banyunetra. Mangga kersana Banyunetra kebat lumampah, pametalipun Banyunetra lumaku, tindak gendinganipun kada kuda trolongan alatia. Thank you.
Sugema lamun kaula bisa ngalaksanakeun pancen. Begitu, Den. Anu tangtu kaula teh bisa nyalametkeun nagara Katut Bangsa lantaran salamet satria Pringgendani Gatut Kaca Kancan. Oh, nya kitu rupi leres, Nang. Satria ing danalaga dayung wawani sawang rawit prangawuyung jajaran ira prangayan. Berlampau di satria kumaha cu lain loba pengawasan. Naon deui anu utama aya keun nyana kula teh nu disebut satria teh jalmana gagah leumpangna kasep rupana pertengtang nyaritana mana orang lain tak geuning syarat satria teh kancan anu disebut satria teh munguh jalmana nyaho kana ajen dirina jang bisa ngalaksanakeun sembah kanca. Deudeuh bageur naon anu disebut sembah teh cu jeung saha anu perlu disembah. Satria ing daraga dadayuan mawani sawang rawit teprang ngawuyung jajar nira pranayan tu saha deui bageun bangga indung ka bapa ka saha deui cu ka nu meh pangawasan saha deui pinagara. Oh bagja tina meneng kanca mangka hade ulah poho mangrupa hiji wajibna manusa sumembah iji semah manusa kanu kawasa. Kaduana semah manusa ka inung rejeng ka bapa. Tilu semah manusa ka nagara jeung nu kawasa. Kaopatna semah manusa ka nu mere pangabisa jeung semah manusa ka sasama hirup manusa nu mere ajen ka diluhurang kanca. Satria ing danalaga dayung ang rumawan sawang rawit prangawuyung jajaran
pancang kilu kalah di Lampung utang papato ukur di pelom ku opan colek kalah adelek lecom lecom tapanon belek namul oncom.
widana dini nala nurwena can rasa iya prangayuda. Tersana satria pinandita banyu netra kasenong lumampa ing setengahing marga maksada milari rencang kersaksi lumampah ngantu nagara milari layang jamus kalimasa dan ngebela kehormatan nagara turbangsa kalayan nyawa na Gatut Kaca taya sanes anu kapilih ku satria pinanita kajabi nyata kulawarga lurah Semara Badranaya marga emutanana taya jalma anu satia kanagara. Eker ma eker lurah Semara Badranaya tepana kawan amarta anu priyogi ngiring bajuang adina dangat iya arida puguh nyata Gatut Kaca teh kakasih lurah Semara Badranaya di padepokan atu maritis manga kersana ngandika satria pinandita Banyunetra papa iya Badranaya ulah kaget jo kaula bakal dateng harsa hingga pangkonan salira semang. Satria pinandita banyu netra nu ngabujeng padepokan tumaritis teundeun dihandeuleun sieum tuna dihanjuanga siang teundeun geusan sampeureun tuna geusan alal sumanga urang gentos carios ngawiosakeun padepokan tumaritis lurah Semara Badranaya Astra Jinga Udawala nala gareng kasondong lumamba semar-semar gegelara semar kunecung pakuningalam siti mentara kala puputra Semar Yawinang nong Semar sana dana uni lembur sikur sisi gunung lembur karang mana tempatnya lurah Semar Badranaya nu aya kenat-kenat urang mah ngariung leuh teu bosan-bosan aya alus mah ya teu bosan ngariung jeung pada batu
naon sabab? Di mana orang sering ngariung namahan elmu? An bako nu olok. Leuwih mahal elmu batan bako. Da ari luang mah lain bijil tina bencur. Luang mah bijilna ti papada urang. Apan ari kudasar ngariung kieu mah urang teh bisa silih elingan kana jalan anu ngade. Bisa urang pan silih geuing. Bisa silih kanyaho. Oh, kitu. Bakal timul di lebah dieu basa amar makruf nahi munkar. Leras. Lamun manusia geus daek ngariung teu kenat jeung teu bosen ngariung ieu aya alusna. Komo lamun bari jeung ngariungna teh ngupingkeun patwa-patwa agama anu hade. Pan aya paribasa di mana urang daek ngariung komo bari lamun jeung di majelis. Sarwa jeung urang ngalakonan salat sunat 100 rakaat. Sabab didinya timbulna ilmu. Sabab didinya bakal namahanana kanyaho. Pan sok sahenteuna nu saurang ngadongeng pangalaman dikupingkeun ku nu sanes. Pan iwal titi carita jeung carita dongeng ka dongeng jalma teh bakal namah kanyaho. Ngan ulah soteh silih omongku. Silih upat jeung papada kula. Sabab di mana urang silih omongkeun mangsana urang ngariung biheng-biheng lamun eta jalma teh alus kabeh satia ka urang. Kumaha lamun bari jeung teu heug bebeja kana diomongkeunana apan beureun bakal jadi balai jeung tanya. Renggang baraya nya. Renggang baraya tebih kawargi jauh ka dulur pan kitu ceuk basa nu muruakan ti. Saperti urang ayeuna ngariung sakanyaho. Ngariung teh urang jeung pada batur anu saharkat sadarajat. Da urang puguh urang mah seniman. Kitu. Iwal ti urang kudu bisa ngaronjakeun ajen seni. Jeung ajen diri. Naon sababna pangna kitu? Ieu teh ngamumule budaya bangsa. Geura we pikir ku ilahi. Saha nu rek mikanyaah ka budaya urang lamun lain urang sorangan? Da puguh apa nari urang mah ditakdirkeun ku pangeran jadi urang suna. Sabab pangeran ngadamel makhluk teh bergolongan-golongan berbangsa-bangsa. Aban kitu. Ngecuk. Pari jeung lain sakadar bangsana unggul pan dibere bahasa. Dibere kabudayaanana. Dibere rasa panca indra na. Beda pan. Ayeuna urang suna letah-letah suna celi-celi suna. Kacida pisan bedana lamun urang ngadenge musik ti barat gembrang-gembrung. Najan bari jeung disebutkeun beuki-beuki ge da puguh celi teh canarima. Canarima. Jeung teu ngartos. Jeung teu nyereset kana hate teh bingung ngamaknaan pisedihanana. Tong jauh-jauh ayeuna mah. Alat nu ti barat dipake ku urang teh kana alat suna. Najan bari jeung ieu teh kaasup modernisasi budaya.
Da pukus seperti ayeuna piul dipake ngalagukeun lagu Sunda. Sakumaha nyerina eta kesetan piul, da asana teh kana hate teh asa kurang nyerep. Beda deui jeung heangna sora rebab, ieu teh loba nyeri sora rebab teh nu nyereset kana hate. Sungguh kitu. Ulah sok ngabodo-bodo maneh. Ulah. Jaja. Mumule ulah sok ngarasa hina ngamumule budaya sorangan. Da ieu mah kumaha lamun urang teu bisa ngaheot budaya barat sok disebutkeun pamuda ortodok. Sok sieun disebutkeun kuno. Tuh padahal ana dipikir naon bedana budaya urang lamun ditingkatkeun. Sing nepi ka jadi budaya internasional nah. Tina budaya tradisionalnya cuk ulah diroba ari ka tradisionalna mah laras. Tapi anu penting ronjatkeun ajen budaya sing jadi penompang kana budaya bangsa itu ulah ngarasa hina lamun urang ngamumule budaya karuhun sorangan malah kudu ngarasa bahagia ya. Sabab kieu ukuranana lamun urang aya di luar negeri gue aya anu ngadenge atawa sakurang-kurangna ngomong bahasa Indonesia we bahasa kesatuan ih da betah atuh mun sokomo lamun ngadenge jalma nu nyarita ku bahasa Sunda ayana di luar negeri da eta teh paninungan jararau ih yang kasugemaan teh kasorang komo lamun urang aya di nagara deungeun teu ngadenge galindengna sora juru kawih kesetna rebab di dinya jang narawangan hate teh balik ka balik geusan ngajadi malepat neh pasawang di mana-mana terus ras inget ka karuhu inget ka dulu inget ka indung inget ka bangsa sorangan lemah cai anu perlu diperjuangkeun ku darah jeung ku nyawa urang sorangannya tah kitu sanyana agungna seni ya itu kula seperti endek najan geus kolot da pupuh beuh kidul cinta kana seni mah nya nek niman bae mah teu sepuh saha atuh nu rek ngamumule teu ngarasa hina nek mah henteu aya di mana-mana ge ih da rumasa bunga nu aya nyaja leres ke heulaanan anak king oh kabeneran di dieu mah jang jai jang takrim jang darya jang oman milu ngariu gora itu anak ne kara rumpul dulu nusatia ka ne jang tirta jang sohi jang kardi jang tala jang ayim jang bona jang nung jang minta kumpul gora itu neng aa neng ijah gora itu mairoh deui ayah Satya cu satuhu yang waya bae hai ke heulaanna ari si cepot aya si cepot oh aya ngana make makan wae ka dina ge tah biasa kang moal teu kitu si Astra jiga mada puguh diukur ku pangaweruh dosa ne teh jang masalahna lain naon-naon da puguh ende nu dosa sabab ende teh teu bisa ngamong-mong nu jadi anak nu sabenerna da puguh ilang nya sorangan meureun iraha teuing saperti ilang aya di imah kitu salawasna teu boleh aya di luar ningalkeun imah teh paling-paling aya di imah teh sapoe saminggu pan urang mah di luar jadi ngadung harti urang teh kurang nitenan kurang nalingakeun kana pendidikan nu jadi anak jadi dia dosa na urang oh jamuraya nya cu
nyamur hayang. Ya. Atuh saja banati kitu deui eukeur mah eukeur apan ari si Astra jeung mah teu sakola buta hirup. Da hese. Ese diwarahna. Lain atah warah jang malah bangkar. Bangkar eta mah nya. Kana kitu mah bangkar, ne. Ih, ari gawena molor. Homo atuh kitu mah. Bari diuk jadi ngalembut si eta mah. Nya eta nanggep tuur. Asa eling asa henteu jigana teh cu. Ih, ambuing ambuing ambuing. Oh, kajenteuing ne teh ari keur di imahna mah. Ngan eta lamun keur kuli digawe, sok ngarasa era. Ari di panyabaan mah era ne teh lain naon-naon da akhir mah sok mamawa ka puhuleungeun. Ka kolot-kolot keneh jang. Ya. Lebah barang tuang mah cengkat teh. Ye, nya kitu. Calaka di lebah hadinya mah. Lebah treng brai. Asa treng brai jang. Piringnya pake trok. Oh. Sarehe reuh kitu. Ngan anehna eta si ngurus tunju. Lamun nyaring weh daneng jiga jog-jog hees weh lain sungut nu ganeng bujur deh tah iu anger adat nama is pate malan tete jeng si udawala cus-ces cus-ces jiga weh kater kareta api ngan lapur sakamar jang bau tepuguh deh malepat iya no mata kogi. Tah kadieu kitu kune. Sabab ne teh perlu hayang badami jeung nu jadi anak sabab ieu perasaan teh asa tepuk. Ye. Ni. Heh. Kitu. Da urang nyai lah. Tot. Kang. Kadieu jang. Kang. Da. Heon. Kang, ngadeluk we tutup. Tah. Sepuh ngageruan akang. Heh. Saya nu ngageruan dewek. Ih, kurang lama. Ya kak dia, wari perlu mah. Eh, ulah itu. Pamali ka sepuh mah. Oh, urusan kudu make pamali. Urusan kuno nu kitu mah. Tuh, nya urang. Aku saat ini tidak ada pamali-pamalian. Apa itu pamali? Tidak masuk dalam akal. Kang. Wait. Waro. Ya. Itu. Apakah aku akan dibunuh oleh beliau kalau aku tidak ngawaro? Wah, gitu mah. Ulah kitu teu pantes kasebutna. Ya. Akang. Jatuh kuna make pantes jelema rek pantes rek henteu. Pokona mah Akang mah pan ka kolot. Ya, oh deweke kolot tapi saya nu perlu nah dewek nah kolot. Bisi dosa Akang. Ah, dosa bukan perbuatan manusia yang macam aku. Ye, hese di omonganana ieu mah. Dasar sih aduh nyeta tah. Hirup harus pake dasar dong. Hirup mah hese lah. Usah ngomong lah malayuan meningun bener lah ay kahayang ayah tete kawo masalahnya mah apabila kita ingin maju harus belajar sedikit-sedikit apapun yang terjadi di muka bumi ini harus kita pelajari ya, benar. Jadi kalau orang hayang ngomong bahasa Indonesia maneh Indonesia orang ngomong nyebut maneh mah Indonesia heng make bahasa Indonesia kedah anu bener cenah oh iya dong. Pakailah bahasa Indonesia dengan baik. Taeta. Itu kan. Akang mah dicampur wae kitu atuh. Karena letahnya ini masih haruslah dicampur aduk. Tuh. Letahna. Kalau tidak begitu nantinya enggak kerasan. Gimana itu kalau letah digegeten? Lamun eta letah digeget asal oleh jangan oleh koleh jangan oleh sorangan. Oh, gitu nya geus. Harus digegetnya oleh batur. Dah. Beget ku batur. Tapi emung ku siapa ye? Sugante ku abdi ya, sugante ku abdi. Wah, dua agora huruna ku aing. Aing geuna kuduna ku saha ku batur teh. Wah, emung ku manih mah. Ku batur mah iwati lianti akang teh ku abdi. Waduh, itu aye. Aldi kaprok mah. Barang lol kaprok cer we. Naon cer? Utah. Kang, hey. Ulah kitu ka Mang Aye karunya ih. Eh, peduli. Mana mah kunci jadi dukun ih. Ya. Iye. Pada gedeng deh jadi. Ayo, manehna mah lamun. Ayo. Aing. Sampurkeun atuh sampurkeun. Ya, Bapak. Nya.
lamun urang nyamberkeun bapak di saurang kewe bapak geus pohoeun kakarak polodo de datang. Engkeun teh lamun ayeuna mahna nyaur datang we ayeuna sok ganjang teh marentahna. Tapi geus pohoeunna pan manehanna pas sok uleng heula. Pan teu tulus nitah geura kitu aing teh cape. Eta mah saur bulan puasa tuh. Bejakeun eh bejakeun. Naon? Ka bapa. Kayak kitu. Dewek teh kitu keur nyiram. Nyiram kebon. Hah? Keur nyiram kebon. Nya nyiram kebon bener. Nya keur nyiram, nyiram kebon. Naon? Nyiraman pepelakan dewek. Naon? Kulit kutat. Lain keur pepelakan di kebon. Belak naon? Belak takokak. Oh, takokak mah tunggu dipelak. Belak jambe. Belak eurih ngarah akarna ieu. Wah. Masalahnya takokak, wah hormon itu. Kalau kita banyak makan takokak kemudian minumnya adalah naon minum akar jambe menang mebek digodong. Kita mah deku akar eurih digodong ditambahan gula batu. Wah, itu hebat. Belum. Itu tokcer belum. Nah, ini gula beureum. Ilmu teh ye. Gula batu. Oh, gula batu. Tidak ada urusan dengan gula beureum, wayo. Kamu gula na eueuh? Heh. Gula na eueuh? Make kaos. Kaos. Kamu mah serupa-rupa lah, ini sekali di tukang. Itu tuh bapak tuh lah. Saha? Bapak ka ditu geura. Eh, embung. Ye, bejakeun nya. Awa, sudah ikut gitu. Sudah ikut, bejakeun ge ka ditu ka kolot. Saha? Aduh teuing. Eh, wih, tedaekeun nya, Nek. Sahaja. Si Akang tedaekeun kalau ka Nek cenah titah ka ditu. Amuing, amuing si Bangkar Warah ka mana ayeuna? Tuh, rasakeun ye halu deuleu. Bangsat sia aing teh dianggap naon ku sia sapi. Anuju. Kurang ajar sia dipanggil ku kolot kalah ka aing guru nyamberkeun ka sia. Aing nyamberkeun ye halu bangsat sia. Ieu atuh na mane cicaromel teuing atuh. Ih, kusut teh nyaho amek babat. Siapa nyilakakeun ka dewek dulu? Nyilakakeun kitu akan papagaan kopi. Kunya kira-kira atuh kudu bajakeun kitu atuh ngebajakeunana atuh make diplomasi atuh. Kita buru-buru mah ngaring ka kitu atuh. Aing mah tah geus kitu. Hayo, raheut tah teh kolot geus kitu. Diasa bedog wae aing ngeuna. Eta atuh. Ngalawan wae. Cewek aing lamun bapa nyamperkeun ka dia mah halu bedog teh. Sateuk uyasa tah keur sabrang. Kena hanya pemahami urusan yang kemangke pembunuhan yang pembunuhan lah. Naon teteh. Aing keur hoream nyamperkeun. Ulah kitu Kang pamali ah. Lain moal salah Oman. Aing kitu. Buset euy. Aing teh pan kamari teh nganyuk ka warung, nu boga warung nagih ka bapa. Ya moal salah aing dicaekan. Ieu mah teh aing. Aing saingan atuh ye nya mung ngamperkeun. Ye ye kudu ngarti atuh iraha jeung aing ngumpang dipanggil ku kolot iraha. Cieun bae sih salah teh atuh. Masalahnya lamun jelema dipanggil boga salama udah dah. Sudah tidak ada jawaban yang harus dikemukakan karena hate sudah ngaku. Pokona mah aing boga salama jangan sieun Kang atuh. Ih sanajan bae jeung kitu ge da haruslah orang mah kudu sieun. Malahan ayeuna sasadu ka ditu ka kolot. Saha? Nya Akang. Eh, boro-boro. Bapak sugan ku bapak ge dipamayarkeun gitu. Boro-boro ku mamayarkeun geus di halu ka dengepan ku maneh bieu. Ya, tadi mana bakat ting ku apa ka kana dreng nyeupeurkeun. Masalahna mah nya ka halu. Ieu Pak Iroh ka aing meuni keuku. Sok keur ka ditu nyeupeurkeun cenah. Alah, aing ge. Anu mah embung aing ah. Jenteng erek nyamperkeun hiburan we ah. Itu bapak geus membawa halu. Kang. Bih. Nek mawa roti. Teu disampeurkeun marahkeun tete kolot. Da. Nek. Nyan. Nya. Cuk beda ieu pikeun naon? Bulan bapak ka abdi. Ieu kana juangan mah. Ai ai ai. Nah sia teh heuh dipanggil ku aing aing teh kudu nyamperkeun ka sia. Jidek medung bapak ji buset ting piraku kuleng abdi tepan putra bapak kuleng eta mah pengkhianatan eta pembunuhan yang eta mah pembunuhan yang diatur sedemikian rupa we eta mah abdi oh eta memang jelema doraka kabeh ge padah mah ada ada eta krim jeung aya jeung aman we eta mah geus jelema eh nya eta atuh ari ngomong mah nya bohong bapak piraku abdi kudu wani ka bapak piraku eta mah anu opatana warahan wawan, Pak.
Wah, oh, eta mah karena mah teu bisa ngobrol atuh pan keur ngadah roti. Ya mah jelema teh nya eta tuh ari diomongkeun mah. Neh, 22-12. Wah. Mana? Keun hayang nyaho. Dar teu mere mah apa masih buru-buru atuh. Sok beakeun aing. Aya keme, aya mah beureunna mah. Ya mun dipentung gue aing. Ye eta mah mun gasak terus atuh mantak aya ka kolot mah kudu nurut Kang lah beres cenah. Oh kana ya mah dia mana beak pa lala kaluar. Ih anak ging anak bapak yeuh ilaing dipanggil ku bapak teh Jang. Sanyana bapak teh aya perlu. Ardi naon atuh babe jageun né kepada yang terhormat. Ah memang nage ari jelema burung kitu mah bapa hampuraan. Dasar jelema mah kumaha beungeut ari beungeut can angeus mah. Panuju. Sabab lamun geus angeus mah atuh irung-irung beres. Ulah ngalelep kitu. Jelema mah pilang bara ari kudu make dioperasi mah irung cara batur tambahan. Ya mah disebutkeun irung da puguh teu mahi potongan. Disebutkeun kutil gede teuing. Naon cing nu model kitu? Eta si Dawa kalanceuk. Ah masalahna mah tereka saha aing ngaguru bukti. Aing mah lanceuk ya lamun sakira teu bener mah ku aing mah diludesan, aing mah geus sadia sangkalim. Ulah kitu akan saluhureun eta. Ah. Komo dulur saluhureun babari maehanana. Kang. Kang gedekeun nafsu ke roti beakeun. Saha? Kang. Ih nya kumaha beungeut atuh? Ai kitu. Nyeta engke ge da dah puguh beda si Dawala si nya si Cepot jeung Dawala mah jeung aing puguh beda. Nya matak teh beda atuh. Da engke ge aing nanyakeun ge. Nah, kumaha teh? Ih. Nya kenaon teh? Tah nanyakeun kia dupi bumina juragan Udawala. Oh, juragan. Nya Direktur Utama PT Sawojajar. Oh, di mana Bumina? Ah, itu tuh nu Bumina tingkat 3. Oh. Tuh. Per diping. Hebat artinya. Malah aya security-na segala rupa di luar di mana bade lebet ka Bumina. Nya, kedah daftar heula mun teh. Ih, kedah daftar heula identitasna perlu dipariksa. Kabumina juragan Udawalang. Eta mobilna kitu da pangsaena juragan Udawala Maroy Royce. Hiji Polpo, hiji Mercy 2. Mercy Tiger. 350S. S mah. Eta mah macam asup es geprok es lilin mah geus dipiceunan. Kango ebadinya teu kapake we da eta mobil tibang bengo setik dipiceun manehna. Aduh. Diganti. Wah benernya royal. Tuh, beungeut. Pamajikanana ge lain urang dia ti luar negeri. Mun ke belah mana? Ih, belah ditu. Urang Eropa. Lain. Amerika. Lain. Jerman. Lain. Di Australia. Ish. Lain. Rusia. Lain. Mana? Ti Kepuh. Wah, ini kramtung. Golis meni kuat herang. Wah, anakna leuwih ti bintang film. Bintang film mah golisna terbatas. Saha artinya? Saha. Juga saha. Ih. Golisna ge gara lamun urang nempo TV sarua. Juga TV. Lain. Juga naon? Juga Ika Merdekawati. Aduh gelis sama Gusti teuing meni kuat nyakselakan. Naonana? Gelisna cahayana. Cahayana. Aduh, juragan Udawala teh nya aduh. Juragan Udawala teh. Kitu. Alus. Anakna ge tilu.
Tuh. Oh, nu hiji geus insinyur. Itu bagian elektronika. Wah, majunya. Ayeuna geus ngadamelna di bagian ruang angkasa. Maju sadayana upami kitu mah. Anu kadua teh anu panengah. Apana enak dokter? Dokter. Ahli bedah. Bedah celana kolor. Rajin. Eta putrina geura juragan udawa lama geulis. Gusti nu agung ngalah ka ibuna. Jeung ti kaluaran Akademi Bahasa Asing. Kaditu kerja urang luar negeri we manehna mah. Ti aba. Sakola nage. Pokona mah picontoan hirup model kitu juragan udawala. Juragan udawala sakitunya kaya anak komo mun lajekna nya. Ih, beda lajekna mah si Cepot lamun anu nanyakeun teh. Di mana imahna si Cepot anak Semar nu cikal? Tuh imahna di ditu si Siwalungan kamari ge kabanjiran. Wah, pentengna halaliber ku angin. Di jero imahna teh di ari diilik teh wah ranyang-ranyang acan aya bale-bale samak de geus butut teh. Pamajikanana ngagoler we da kesrek. Aduh. Kesrekna teh mending lamun kesrek garing, kesrek baseuh. Allah. Kesrek baseuh. Kesrekna teh saluara awak kabeungeut-beungeut pokona kuat ngecur. Wah, ti. Ngucur geulis. Yeay. Pani kuat. Ah, geus eueuh bandingan anak we pokona. Eta putrana kumaha putrana? Saha? Putrana. Ih, puguh pamajikanana heula. Terus jeung eta hese diubara dokter geus teu sanggupeun. Da lamun urang ngalengo ka kamar teh te meni persis teh kawas tempat palelangan. Oh, anjir. Wah. Eta kursi mana eta dudukun? Ka mana? Ari dudukunna teh ka tomo ka eye. Alus teh eye. Kursi ngadukun. Ih, ngadukun na ngadukunna teh tara disuntik tara di eta mana mah diletakkan. Hey. Besang tanya. Puguh ge. Anakna teh tilu deui. Sarua jeung anakna juragan udawala. Ari nya kitu anakna teh lalaki dua, awewe hiji, sarua we lebah dinya mah. Geus soal kamajuanana mah sarua meureun nya. Ih nya eta nasibna nu beda teh. Puguh pamajikanana ge jeung imahna geus kitu kesrek majikanana. Sugan anakna mah maju. Mani kawas bonteng dikeret etana na getah bontengan. Pun watosnya lah. Anjir. Eta anakna nu cikal. Karunya teh. Fungsi didukunkan mere eta kayaknya. Ih, ayeuna ge anakna teh dijerobui. Kan ecan balik. Wah, si. Kunaon disangka batun. Hah? Disangka. Lain fitnah jinah. Ulang jinah. Anak si Cepot ngurus tunjung nanti karunya ya aya anak tolah heor pas bapana we rada burung nya kumaha dituna berenan nya ari kitu teh mah da teng-teng manungting ari anak mah ah bener anak juragan dewala. Eta hiji deui komo nu panengah. Karunya teh jadi supir. Lain. Kurang kitu manor. Ish, jauh atuh manor mah terhormat. Anemer bangunan. Gusti nu agung jauh-jauh. Tukang parkir. Hah? Tukang parkir meureun. Ih, terhormat tukang parkir mah. Oh, nah. Jalan ngawira-wira swasta. Ih, lain. Puguh kamari ge nyaeta nu matak oge katengar kareta api. Oh, pagawe kantor pajak atuh da manehna mah tukang ngider. Lain rek montas pan sukuna buntung. Wah, bener watir teman. Duanana ari leumpangna ku suku ku ieu ku leungeun. Egot montas kareta api liwat modar pan.
Aduh, kau kepatenan jadi sebenarnya. Iya dah, nong ngalongok. Iya anak namodar ge. Oh, kayak gitu. Nya bingung dah eta ari dateng ka imahna bau imahna da kesrek pamajikanana. Anjir. Ingat aja teh ka anjir gitu. Eta anakna nu alele. Tah, kumaha tari ieu? Ah, meureunan awewe mah jadi tukang jahit meureunnya. Geus cekos kitu. Dokter Anda meureunan. Jauh atuh dokter Anda mah putrana juragan Udawala. Oh, nya tuh. Tukang jahit meureun manehna mah. Ieu punggung nu panengah tukang jahit mah. Ngajahitan popoyan batur. Oh. Mentak eta teh sukuna buntung tadi garbugan. Pada nukte kesetik sewang. Tapi lumayan nubung semua maju cina. Ya maju nubung semua usaha naga dan ngajangol. Gusti. Si cepat mada di paraban muna ngajangol ku anak mah. Aduh. Aduh. Kang, aduh ampun Gusti. Tetep bisain usaha. Eta ke untungnya anak nanu awewe rupanya rada meosan. Eta kelain anak si Cepot. Iya senya nama. Gimana? Iya nyala ada burungnya si Cepot apa majikan dihakan batur kaya jedok gue. Darunuh ku batur tetep tiluan anak kelain ku si Cepot iya. Awewe dimana sen tetep tadina? Eh? Awewe dimana tadina? Duh menang mulung. Dimana? Palit tetep pemajikan. Aduh. Ampun. Di sandangannya ku si Cepot. Tadi kawin burung pengerasan yang baru mentak dipalitkin ke batur pan kesek tapi kita ya rezekinya berken jadinya tadi nama kesek na kerak seetik tongong na wungkul nya ini mah lok-lok kabeh cagus dipiara mah cagus dipiara ku si Cepot ntar diubaran kemaneh ah pokok nama ngas amrengan atunya ayah nama iya diletak gue tetek si Cepot mah cek cagur dimana diletak kumeong ngacang cagur ngan eta mah anak nanu bungsu mah ntar jauh mimilu nage kemana ngajangol nage di masin nung Mana akan campur kan? Ih, pada toge. Heeh. Nu eta nu sok ngagambang teh. Ih, sok nyukur ongkoh. Eta mah kasar akang. Aduh ampun. Ih, sing rada ieu euy Kang kana kitu teh Kang. Leuleuh pan Mang Jahi. Cor. Ayi. Ah. Dararamang. Pangeto. Hari ngomong-ngomong geus nilangan aing teh teu nanya heula. Ai kitu. Nyampur awe poho. Nyesono kabeh. Apan hari muslim mah memeh naon-naon teh kudu silih doakeun salamet. Nya. Nya atuh. Muga-muga we aya ge sing salamet ulah kesrek. Ah, moho. Atuh. Eta si Dawala keukeuh ka aing ceuceum. Aduh Gusti nu kabina-bina teuing atuh. Lanceuk nyebutkeun kesreknya. Doraka tah. Heeh. Jalan. Eta ari ningali istrina juragan Udawala si Cepot sok ketap. Emang na geulis teh? Ih. Bungkul. Teh si Cepot ge nepi ka ayeuna can cager ieu panyakit eta teh. Naon? Geura ilikan. Naon kitu? Bungkul. Eta si Dawala. Aduh, kuas teh teh aduh. Kadi pamerkeun eta panyakit batur. Gusti, kada istrina hayang ningali coba. Ah ulah hayang nyaho ieu. Lah, hayang nyaho lah. Nya. Syaloh ding. Si Dawala mah hayang puas. Nya, ari kitu teh mah tuda. Jeng dulur meureun. Nya. Heeh. Nya ge ka ngampuraeun lah. Teh kitu teh mah nya eta atuh. Ieu teh ngampura ku urang bade ku saha atuh. Bangsat sia. Ai, neangan sia kurang ajar sia. Bangsat. Aduh.
Aduh ampun kareng, aduh kurang ajar, ampun sia, sapi sia, aing sebel sia, yo modar aing sia. Aduh. Enggak sekarang karunya mikiran pemajikan yang kesrek geripu. Mana di tengalan gitu coba ite irung namani balaporan getih. Modar paduli. Bangsat sia ngawiwirang aing. Hah? Kurang ajar sia. Kajun sekarang ngawiwirang aing tapi bapak kababawa. Ah, tuh anak sia nyusul tuh. Ah? Nyusul cuman. Tuh anak sia balik tibui. Balik ngos. Kurang ajar aja nges maling deh. Kakarak balik tibui maling deh itu tempok usia. Keri garbu kan aja tuh. Punya kone tak modar ya kalian itu. Pemajikan sia kok yang dipalingkan ngos. Ketengahuan tapi kayak gitu. Aing sebel nopo pemajikan sia. Nges tara daikun ayah jelema ngalongo ka imah. Ya kena on kudu miara bangke hirup. Da barato ge sia kawin yang menang nyandangan. Kerpali dene palit gene ku aing. Tebel aing. Kajeun palit gene ku mah. Eta imahna jiga diduruk sakalian. Ieu dat encan bebeja aing. Oh, ratuna. Ari nges hanjirna kata tangga. Nya karunya tatangga usul ka eta imah eta hanjir wae cenah. Ari tempo pamajikan yang ngagoler geus loklok. Nya ku aing ditewa ka dipiceun geus ka kawalungan. Beak ku lauk. Eta keur mangkaning can modar hirup kene disantokan ku lauk gurubu-gurubu gue. Heeh, da lauk mari kana hanjir-hanjir pandaekeun. Heeh. Tatanggana ge geus kabida-bina. Nya terus ku aing dibeuleum imahna. Nya eta dibeuleum meni kuat girinyi. Aduh. Nya imah girinyi ah. Heeh. Aduh, aya sampingna hiji deui urut simut pamajikanana. Wah, ditilepannya ku aing. Menikahan lah. Naon? Eta sampingna. Ah. Oh. Wah, dibikinnya kasih eye. Ento ah. Oh, siap. Ilah harapan ah. Ah, siarek nunggul ka aing. Ngabong siap. Maning geus nyerep padinya nya. Oh, lah. Si Eye katun kesrek nang gete pake srek. Ayo sia nyamperkeun ka dia modal we sia. Ah, geus arek dipahugikeun cenah. Ah. Ayo. Ayo sia. Tuh, krunya aing. Kana modal gelos lah. Anyusul pamajikanana. Amuing amuing ari heureuy teh sok kamalinan. Ulah sok kamalinaan heureuy-heureuy teh kembang pasea. Ari pasea kembang cilaka, cilaka teh kembangna paeh. Ulah hayang paeh mararaneh sakabeh. Dumasar ku papaseaan. Mun sok omo maneh paeh teh lain dina jalan pangeran ja. Ulah kararitu dulu. Mas, cari cik. Ain pak asyaku temernah lamun teu ngadengin lagu. Jika anak bapak geura lamun ngadengin lagu iya ti uing ya. Ah, cukup. Ih, geura pak. Lagu iya sok keseta lagu. Lagu. Deh. Awi ngaramat, awi ngaramat. Eh, eta lagu eueuh nu nyipta. Ya, lagu kitu we urang mah. Hid. Yo hid. Nahuleum wae. Awi ngaramat hid. Ayo, hop. Sok ah, sir. Dah kitu. Jangan nu majeng sia. Kini ngomong, pikir di
Di lebah dinya mah harga diri atuh. Tah di lebah dia kaciri. Kaciri sa sanyana nu boga harga diri nah dewek nah ilaing mana juragan udawala teh. Pan pamajikan aing mah kesrek. Tapi nah panayagan ngajenan ka aing ari ka juragan udawala nu boga folpo. Nah bade ngibing eureun kabeh. Coba akang bade majang deui ngibing ai der coba. Gusti Maagung. Ah, terima kasih orang gila. Sebel-sebel teuing. Manges yang. Itu geuning aya tamu. Linggih nun linggih gambaran linggih. Hai. Aduh. Wah, Semar Batra naya ulah kaget jok kaula panyu netrawan. Jangan
Semar Gegelar, Semar Kuncung Danawuyung. Siti Bentara Kangopo Putra Semar Yawinang Nonga Semar Kuncung Pakuningan. Kersana Lura Semar Badranaya anu kasondong di Padepokan atuh maritis. Kasumpingan satria Pinandita Banyu Netra anu maksada bade milari pirancang lumaku mangrupi satasi kadirina. Mangga kersana ngandika Lura Semar Badranaya. Ujang anak ingana ka bapa ucu gera itu jang ieu aya tatamu. Nuti mananun bade angkat ka mana rurumpaheun kersa sumping katumaritis. Jisim abdi anu teu kinten kagetna. Salira teh jiga-jiga anu peryogi mangga atuh gera waca balaka ka jisim abdi Badranaya. Wa Semar Badranaya sanyatana diri kaula ateh kakasih mah Banyu Netra ari lemur matuh dayeuh maneh Banjara karanga pangancikan di salawas salah sawijining pikampungan nu kareh kapanasapona ka nagara Amarta. Kula dumeus kasampean aya hiji hal anu prayogi ku kula teh diunjukeun. Aih. Aya wartos naon? Prayogi Wa Semar Badranaya uninga yen di nagara Amarta nujukeun aku musibat sadaya para pangagungna kaulanu. Kalayan dina danget ieu anu katempuhana buntut maung satria Pringgendani Gatut Kaca. Amuing kekekekekeke. Aya musibah kumaha nun? Layang camus kalimasada nyata leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Atuh Gatut Kaca anu mawi dina danget ieu katempuhan buntut maung lantaran Gatut Kaca ku Arjuna dianggap teu mampu ngajaga kasalametanana. Dumasar kana hal eta nyata Gatut Kaca rek dihukum gantung di alun-alun. Malahan maraya tisuklakna tisiklukna geus sapadanga deg-deg nyata ka alun-alun. Kitu sanyatana kaayaan di nagara Amarta teh Wa Semar. Aduh anakina anak bapa jang. Yeuh geuning kajadian teh nu kacida pisana matak ngerakeun anak ka bapa. Da puguh sakuduna bapa teh. Suan salawasna tapi bapa teh geus lila teh suan ka nagara jang. Aya kajadian model kieu bapa kacida erana. Sengen bapak teka titipan aku Gusti Pandu Dewanata kudu ngaraksa ngajaga putra Pandawa anak ing anak bapak. Jang atuh kudu kumaha urang ayeuna? Aduh Wa Semar Badranaya. Jisi abdi nu ayeuna atuh kaula teh sejak milari layang jamus kalimasada da puguh padumukanana kula teh geus nyaho. Tapi lain baik kaula teh teu aya kawani nu penting mameta saksi we kaula teh. Saha nu kira-kira na kapatok ku salira nyaksian kula lumampah. Ula dianggap ting kaula jalma nu malang mangmulumung teu puguh bisi dituduh teu bener ku batur mending bae ari aya saksi mah. Ku kituna saha atuh nu bade diutus ku sampean di antarana? Ieu sareng punana anak Astra Jingga nu
eta bapak. Akang ge aing boga pagawean sok pura-pura. Yain masalahna mah eta teh panjelema anyar eta teh. Iya tapi percayana ka akang. Aing eta jelema anyar model kitu geura mawa uing kumaha lawan uing di jalan dipencit. Wah. Naon araheunana sia teh dipandang hartana da malarat. Dipandang dagingna boro-boro jelema juri ge teu beukieun. Dipandang naonna sia teh dipandang naonna? Yang kitu pokoknya mah nya urang teh kudu we curiga jelema mah aya hianat mah teu marah teu beunghar. Heeh, naon araheunana? Di arah pangaruhna da pukuh pangaruh naon sia teh? Balas. Milu kali itu, wakilan bapak. Susah bari nabi pira kadar nuturkeun atunya. Pira kadar nuturkeun ilaing. Jung. Numuhun kulan mangga atuh ari kitu mah baha. Aduh. Hasrat jing ngaulah cang caya ka diri kaula hayu wayahna we. Kaula teh anteur ku sampean sakare kaula teh menta saksi ka nika. Cun mangga kulan nanging mugi terang wae kulan kedah. Cun kedah terang sumuhun abdi teh gaduh panyawat darah tinggi kulan. Mungkin teu kaup nempona sangu asak di rompok oge. Lapar wae kulan. Ulah cang caya kana masalah kitu hayu cepot. Urang lumampah jeung kaula cun mangga kulan. Mangga kersana atuh. Ieu satria pinandita konduring pangkonan luar samara badrana ya. Aya, aya. Rena beureum atuh rena beureum rena beureum maya rena rena hideung rena kayas saha teh tetama ulah nunduga rona rena kayas dusulam tangan eh sing ngagoongkeunana nya. Itu gunung ada itu gunung ya gunung gunung pangupukan puyuh. Kadinya. Ini kanu kolot punung, ini kanu merapunung. Tungutung ne, nakoler di napa lupu. Banyak luka mana tu? Bongkon atau bongkon. Neng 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 tadi kita itu kali kima di luhur gunung di bawahan aduh kacil alung lalaki mah udah nyanung kasup lalaki linglung ingat paduli ting jadi tukang ngalok ke pusing ah. Aduh, siap bangsat, kurang ajar. Wani-wani malang mang mulung mung di dia, di mana sia? Kokorobokan di pipir imah. Kulan, duh, masya Allah, kulan, mana bete sana sisa kalima, kulan. Abdi teh, upami gitu mah, kulan, merenyasab, kulan. Aduh, kasasar, kulan, abdi teh jilawang kawitna. Naon sia cepot sia, hah? Ngilirik naon sia? Dek meduk kulan henteu kulan. Apunten kulan bade wangsul teu permios kulan. Cialo geuning aya agan juragan Gatut Kaca kulan. Damang agan. Mangga ieu kersana Astra Jingga. Barang ngaan ningali layang jamus di pangkonan Gatut Kaca mamalihan. Rikat layang jamus di samer. Sapada harita ku Astra Jingga dicanak lompat. Ayo. Kurang ajar. Itu layang jamus di bawah lompat usia tragedi. Astra Jingga ulah sapat dan niaya ditugas jangga anjing ka urang. Binas
Satria Pringgendani Gatut Kaca Badek ngudag Astra Jinga anu nyandak layang jamus Kalimasada. Nanging kapapag ku Satria Pinandeta Banyu Netra. Pape. Dio. Entong kudu make ngudag-ngudag Astra Jinga. Sabab naon anu dina waktu ieu ku Astra Jinga dilakukeun ngajadi pertanggungan jawab diri kaula pribadi? Kaula anu tanggung jawabna. Kaula. Satria, Andika kumawani ngahalang-halang Satria Pringgendani Gatut Kaca. Papa, iya. Muaka bobodotenyo muaka samaran tinggal dari kaula ku Andika Hedurjana. 100 kali Andika ganti rupa, pamohalan kaula kudu kasamaran tinggal. Pamohalan dikula kudu kabobodotenyo. Dina waktu itu memang Andika sanyana anu keur diteangan ku kaula Durjana anu geus kumawani ngiwat layang jam. Syukur lamun Andika aya dina kasadaran daek masrahkeun raga Andika pribadi anu bakal diayakeun perhitungan di nagara Amarta. Cenah henteu aya kasadaran, ayeuna keneh ku kaula bakal dicangkala. Urang ngajar ke barat. Entong bara sampean he penggawa. Sakalian jeung Wikudrona anu ngaku Wikulinuhung. Anu ngaku Resi Sugih kumangarti bakal dikungkurahan elmu naku Banyu Netra. Lobat catur kurang ajar. Lamun nyata Andika lalaki langit lalanang jaga toto sane bocah naku kulit ganti Sukma Kadang Dewa maju ing medan dana lagi. Ulah pipiluan tama. Ulah pipiluan balai. Balai. Sabab moal mati-mati eta jal mati nyusul-nyusul. Lamun dirina teu pasagi ku pangarti. Sabab anu ngawujud jadi Gatut Kaca lain manusia bantrak-bantrak. Adah. Ayeuna mah kieu. Hayu urang init kadagara Amarta urang teangan di mana Arjuna urang bejakeun ieu kajadian teh. Segala rupa rencana urang batal gitu batal. Urang badami jeung Arjuna. Lunun ning sumangga. Ayo entong kudu make tarangke leleda ayeuna kene urang lunta. Ayo. Satria maju amu. Mustari ningang mangsa nu utama Gatut Kaca mamalihan ditibanan dampal panangan Satria Pinandita Banyu Netra. Pulih kajati pulang ka asal langit wujud na Satria jang ngelek malih warna. Dadi ya punggawa putra praja negara Grojogana Sewu kakasih Jaya Loka putra Cikal. Para ngawujud pulih kajati pulang kasal tadi Jaya Loka kabat mangprung kabur mulang karena
Tama, leng. Ayo buru-buru orang teangan Arjuna di mana ayana balai. Balai. Asep, Jalu, ya Ramada, lem aku ngecilaka lu. Arjuna anu kasondong di alun-alun ngantos Gatut Kaca. Barangan ningali Wikudrona tikat tebihan kairing Bangbang Aswatama lumampah rurusuhan. Istu kaget manahna. Arjuna putra Panengah Pandawa. Atuk kersana Arjuna ngandika bopo mas eyang Rama guru Wikudrona aya pikersanaon aduh Jalu cilak batal kabeh sagala rupi rencana total gagal cilaka malah rencana layang jamus kalimasada anu nyata-nyata jadi harapan balaria anu jadi harapan urang Iwari geus direbut deui ku si Bangkar Warah si Astrajiga dilulugan ku hiji satria anu nyebutkeun dirina eta satria teh Satria Banyunetra. Balai lantaran sakti. Bahaya lantaran gagah rongkah gede pangawasa. Hanas ayana perkawis Gatut Kaca sareng Dharma Kesuma anu perlu dipaehan. Keneh heulaanan da teu kituna Gatut Kaca geus dicangkalak. Masalah Dharma Kesuma masalah enteng. Jadi lamun kitu carana kudu naon heula anu perlu kukula dilampahkeun. Itu heula satria tuh. Itu heula satria. Ngiringan pangresa eyang moal bade baha nanging pangjagi kenyata ye Gatut Kaca. Kaulan atu Gatut Kaca barang ngadangu yen kumana gantung anu batal anu bakal ditiban kena kadirina lain wungkul kapalai pangagung amarta cinek nama pangorbanan Gatut Kaca teh pangorbanan anu mubadir sanes bae hiji jalan kabagjaan kanggo para sesepuh nagara sanes bae jalan kabagjaan kana kahontalna kasugeman hirupna putra Panawa tapi nyatana iwalati arepna Wikudrona inga pertapana sokali. Mangga kersana Gatut Kaca bareng ngadangu kitu katingali pamuntena reup geuneuk lir ibarat beusi atah beuleum raraina gablas pias tanda amarah sapada hari tengah kedogen salirana rante anu melitina dirina ku pangawasa raga paragat sapada hari ta ancur nyata.
Paman Dipati. Paman Dipati. Lamun kitu carana Paman Dipati mangga ngabogaan karepek ngarebut kakawasaan di negara. Lamun kitu carana Paman Dipati rek ngarebut kakawasaan pangagung-pangagung amarta. Satria pring gendani Gatut Kaca lamun kitu carana morek ngantep karena tindakan Andika mun sokomo ayeuna Andika tinggal ngajadikeun hiji manusa anu kena pangaruh ku nagara deungeun, kena pangaruh ku kudrona. Manusa anu boga sifat pupujieun. Aya negara sorangan pinangih lara, negara sorangan ruksak asal negara deungeun bisa dibelaan ku Andika. Dasar eta Gatut Kaca morek ngantep. Anu tangtu bakal ditugel jangga paman pribadi ku kaula tek dipenta tanggung jawabna kada amal perbuatan paman dina waktu ieu. Lamun kieu carana cilaka leuwih hade kula kondur ngapungkonan awam. Mangga kersana tuna lampahna Arjuna anu jadi udagan satria pringgendani Gatut Kaca anu bade disuhunkeun tanggal walerna ku amalna Arjuna pribadi. Sumangga urang gentos ieu carios ngawiosakeun wontening praja negara grojogan Sewu Prabu Giri Toba kasumpingana sadaya palaputra anu lunta kiwari samia mulih dumeus ka hingkang rama. Wahai kadalah lu kadario kadario kadario. Thank you.
Raja Negara Grojogan Sewengandika. Wahai kadalah lu, lesot meren igana. Kumaha kapangi dunyana jeung ieu anak ama anu bungsu geus kapangi elmuna encan. Aduh, perkawis elmu maapan saur ama naon anu katingal baca, naon anu kasorang eta teh taya sanes elmu kaulan. Nanging dina danget ieu putra teh teu acan pasagi mengah ku pangarti. Ih, ulah sok hayang sakalian saeutik-saeutik leh. Yang kumaha ieu anak ama? Hah? Anu keur neangan harta neangan bana geus kapanggih dunyana. Benu bujeng-bujeng ku kapendak, malah putra pribadi bade kena ku nyawa putra lepas upama dina danget ieu putra kenging ku tindakan di satria. Margi putra teh bade kenging kabagjaan, bade kenging pangleler nagara sabeulah ti Astina. Nanging Wikudrona dumbade masihanana nyuhunkeun layang jamu sakali masada. Apaksa didinya putra malih warna supados gampil jadi satria pringgedani Gatut Kaca. Cinek nama ditipu weh panawa. Akhirna layang jamus kapibana kapimilik ku putra nangi. Sapa sukapimilik? Karebut deui ku si Astra Jingga sareng putra diudag-udag ku satria bade di alan nyawa. Oh, halus. Halus. Memangnya kayak gitu ari nu sok nipu mah. Tah mun nipu teh kitu mun ngarinah nepi ka lebah dinya. Rasa meureun ka tulang beuheung. Rasa meureun ka tulang iga. Nah, eta mah lara digawe dewek kan nyeri dijieun ku sorangan. Malah alusna mah terus ngaleupaskeun nyawa. Alusna mah batan hirup dipika ceceb. Nah. Da moal teu didaroakeun. Nya. Bacan ayeuna kudu ngawiwirang nu jadi kolot. Nah teu mah tak wirang kolot teh kulampah anak model kitu. Da kalakuan anak teh bakal maut leungeun ka puhuna. Nyere. Oh, maut nyere. Maut nyere ka puhuna. Oh. Mamawa kapuhu leungeun. Sanajan lampah anak ayeuna tapi apan kolot nu bakal tanggung jawab. Moal ieu batur teh nyalahkeun ka anakna wungu. Soal ka gorengan bakal mamawa ka turunan mamawa ka kolot. Anak saha teteh panki? Nah teu nya kana jadi kolot. Menang hese, ngamu mulai turunan menang capek, tapi nah abad ku hidup dihancurkan sekaligus. Anak, behnam. Ari sugan terik ngawaris, gitu ka kolote ka bagjaan hate. Gening mana hore. Kalah ka ngawaris ya ku rupa-rupa perkara numatak nyilakagen ka kolot. Ih. Nah teu mata kababawa nu jadi kolot. Da moal ieu batur teh nu nyusul ka dia da pasti bakal aya nu nyusul. Geurak. Di mana aya nu nyusul teh tangtu bakal ama sorangan nu bakal ditanyakeun. Tangtos. Moal nanyakeun rumah tangga maneh mah da beureuh nyaho eta teh anak saha di mana imah bapana pan kitu. Kuna tuh nanya kitu. Geur.
anak mana korek adalah di kumaha ari geus kieu mah sudah menjadi di polotot-polotot ketetepe sarajan bari jeung di kumaha kumaha oge kekeuh nu sajen mah tetep nyangka seperti jelema tunuh na jan ditangsel ge atuh da panona tetep ngalekep malah rarasaan teh edan eli potongnya gitu gerah pikir segala rupa ge puguh ari sok kaleuwih mah sok matak matak ge ulah leuwihan itu wajar bae sederhana teu kudu make ditiangan loba-loba kitu dunya akhirna panyilakakeun ka kolot-kolot ken puguh ge lebah dia lamun kolot beunghar anak jadi raja lamun anak beunghar kolot jadi badega kolot mulia anak jemar lamun anak mulia akolot tilelep gerak lamun anak boga hutang maka kolot nu katempuhan ditagih anak gitu barang kolot ke barang anak barang kolot barang anak barang anak barang anak teu jadi barang kolot kolot mah boga gedong anu sigrom ya coba apan ranjang nupang wawakna keur anak amar nupang alusna keur anak tapi lamun anak boga gedong anu sigrom ditanyakeun di mana kamar emak tuh di ditu di tukang deket sumur waduh pan kitu gerawe lamun teu mamawa ka puhuleungeun ger nya salah clear pendek barang nujuros nyarios sasumpingna atuh nyatana yeuh satria pinandita Banyunetra bangcawa ulah lompat kurang aja rek dipasrahkeun atawa moal anak sampean atawa manusa nu ari satukangan Andika lamun lain anak nyata penggawa nu ari satukangan sampean dipasrahkeun moal deh tio nya salah dayan teu nyebut aga deh tio apa nari deh tio teh rasaksa nu panggede-gedena pan eueuh ajen eta ka kolot. Bilang bara bari jeung punten. Lantaran nu ngudagna teh kajurung ku hawa nafsu nepi ka poho kana kasopanan. Pan ieu teh lantaran anak kolot teu dihargaan. Bae anak. Anak teu rek nyalahkeun ka satria nu ngudag-ngudag tetep nyalahkeun mah ka anak kula da eta anu jadi gara-gara. Tapi wahai kadalah satria hampura kula tesanya na anu aya ditakdir tukangan kula nuker diudag-udag aku sampean eta teh anak kaula saha anak kaula pantes tuh nya caya henteu dipanteskeun pedah banget bapana model kieu jual pantes. Urang kasinggung teh pantes. Pan kasinggung peranakan. Masalah teh kali neruskeun teh pantes teh. Loba pantes mah. Pantes da lemurna ge anu pan kitu. Jadi lemurna ge ka bawah. Ka bawah. Pantes da bapana ge model kitu. Pan kitu. Pantes banget bapak nage model gitu kalakuan anak nage model gitu gitu pan bakal kabawa kolot apa datio sakali deh dipasrahkan anak sampein atau mua wahaya kadala kehulaanan syartia
Kaula terek tumanya arinda Andika nuti mana? Oh, kaula tidak gara Amarta. Salaku naon? Hamba rakyat Amarta. Anu kaula bakal nangkep anak Andika anu geus kumawani ngiwat pusaka ampuh layang jamus kalimasada. Ah, lain ku tengah hargaan ka rakyat Amarta ngan moal dibikeun ari dipentak ku rakyat mana kula. Lain naon-naon sok sieun salah ngahukumanana. Sabab loba kajadian loba kabuktian lamun sagala rupa anu cilaka atawa jalma anu kena naon kitu jalma jahat atawa jalma nu kacilakaan cinek nama oge benang ku rakyat ah tetepi kan wajib main hakim sorangan sok ditareungeulan sakarep pingsun ari geus ngagoler mah ditenggelanana ditaringalkeun da eueuh nu tanggung jawab ngan sakedar hayang puas sungkul bari jeung nya teu ngabogaan dasar hukum atawa nu kitu teh jalma anu teu ngabogaan rasa tanggung jawab kana kateguhan hukum. Dah ayeuna lamun sampean nu menta moal dibikeun mun kitu Gatut Kaca nu datang atawa si Cepot dada RT kitu-kitu ge. Lamun si Cepot mah datang, nah dibikeun ku kaula naon sabarna leutik-leutik oge pejabat di KRT-an. Puguh jalurna. Jadi setiap jalma anu boga jabatan mana jan bari jeung leutik jabatanana di dadasaran ku hukum. Aya tanggung jawabna sabab hukum teh nang tayungan kana kasalametan manusia. Hukum teh bakal ngabersihkeun kana jiwa manusia. Hukum teh ngabersihkeun kana akhlak manusia. Ulah dianggap hukum kejem, ulah dianggap hukum sadis. Tapi hukum teh mutlak, hiji pencuci jiwa jeung hiji pencuci akhlak. Sangkan manusia di dunia bersih tina reged alamnya tanah. Mending dihukuman di dunia supaya jadi jelma bener batan engke dihukum di akhirat anu leuwih pedih batan hukum dunia. Moal aya nu ngabelaan diri cuma di dunia memakai aya lembaga hukum. Di akhirat teh moal aya moal. Moal di ditu. Tapi lamun kasampean moal dibikeun da bubuhan kula teh anak anu ngandua-duana. Mending-mending ari tepi ka ditu kumaha lamun ngagoler di jalan berjeung seueuh beuheungan ban ripuh gula. Ah moal. Moal. Bubuhan-bubuhan, dua bubuhan. Kurang ajar keparat moal dipasrahkeun ku Andika he keparat dah lamun jelema geus disebutkeun keparat di dieu mah najan 100 kali sabar ge perlu kudu tanang di dieu mah eta jelema henteu make ugeran eta ngomong sakarepna eta ngomong asal ngeunah sorangan eh paduli batur jeung ah fungsi lengan ieu bari teh sok dipake nyieunan opak tina hujul hulu jelema ieu cakur nu bulet-bulet anu aya di jelema digeprek ku lengan ieu mah jadi we opak digunakeun deui ayeuna mah nya ka mana puarana lantaran dabongan dipirucan sartia sartia ria ah ria heueuh meureun. Lamun nyata Andika lalaki langit dabongan Andika geus ngahina nyebut ka parat ka diri kula geura tampanan dampal leungeun kula kurang aja. Ala Tria. Ah, geuning? Cicing wae. Wadang. Ieu kupang bekah sugan. Wah. Bening cicing wae. Ah, lamun kitu meureng sipat titis tulis bagja diri gara-gara anak. Rek pasrah we ayeuna mah da lumpat awak sagede kieu. Mana mati. Da jadi udang. Eh rek masrahkeun diri we kula. Atuh lajeng bae satria panyunetra.
ngagunakeun pangawasanna ditibankeun ka praja nagara Grojogan Sewu. Papa, yeah. Parang ngadiludahan aku Banyu Netra, leungit wujud Detio, leungit wujud Prabu Grojogan Sewu, ulih kajati pulang ka asal dadia Arjuna putra Panengah Pandawa nyatana. Bopo Mas Satria, ulang ngahaturkeun rebu nuhun. Laksa ketika bingahan Jayaloka lan Jayakirana gera pulih kajati gera pulang ka asa dapugu sampean teh nyata nakula lan Sadewa. Mangga ieu kersana dua putra raja pulih kajati pulang ka asal tadia putra Pandawa Nakula lan Sadewa. Nanging ngabarana sadayana samia pulih kajati pulang ka asal. Atu praja nagara Grojogan Sewu dadia Arjuna putra Panengah Pandawa. Nanging sadayana samia kaget margi aya anu lompat mutlak Arjuna lumamba. Jadi udagan satu kaca aya anu lompat. Nanging ngagatut kaca kaget teu kinten marga bareng dumugi ka hiji tempat kasonong aya dua Arjuna. Bingung Gatut Kaca milihna mana atuh Arjuna anu asli kalayana palasu, anu nyata lan mamalihan. Nanging Gatut Kaca ngareret kahingkang ngapamana kula lan Sadewa kalayan kenging isarat dituduhkeun Arjuna anu palasuna. Lajeng Arjuna mamalihan dijamak mastakana bade ditibanan Aji Braja Musti Kuraden Gatut Kaca. Nanging ieu nyata Arjuna mamalihan sateu acana ditibanan Aji Braja Musti. Harita keneng ngagedogeun saliran leurit wujud. Jang ngelek maliwara dadia Sri Betara Kresna Pracaing Dwarawati. Nanging Arjuna barang aningali yen anu ngawujud jadi Arjuna teh Sri Betara Kresna. Sedengkeun atuh eta Arjuna teh anu wujudna kawit Sri Kresna diudag-udaga ku Gatut Kaca. Arjuna ngaraos hanjakala ku tinakanana Sri Kresna. Datang tu anggapan hama rayat mah kalakuan Arjuna teh goreng nepi ka diudag-udag guru jadi anak Gatut Kaca nyata. Kresna ngandika atuh Arjuna, Bopo Mas, lamun kitu malain deungeun-deungeun nu ngaruksak ngaran Arjuna tapi nyata sampean pribadi, lamun kitu malain anu lian anu ngaruksak pamarawibawa anu ngaleungitkeun kapercayaan hamarayat ka Arjuna tapi sampean pribadi Raka Betara, abong kana musuh ti lelembut, abong kana musuh ti bubudak. Atau aya nu geus miru candik itu urang ogol begalan patila mun kitu carana. Ke yai. Anu ngahaja kakang teh kitu nya laku anu dipimaksud. Supaya sadaya teh sami terangeun. Yen Gatut Kaca teh nyata diancam bahayana. Lamun kakang teu jadi salira dumasar apan aridorna mah langkung percaya ka salira. Malah dipiwarang akang teh maehan Gatut Kaca. Maehan Dharma Kesuma. Nu nyata-nyata ku kakang teh Gatut Kaca ukur ditangkep nu maksa disalametkeun bisi nita anu sajen mening we aya di dampalengeun akang. Da meureun kitu sanyana. Tapi dilebah di akang curiga. Naon sababna Dora teh lirik ibarat anu geus sering menta tulung ka Arjuna gesan ngalah nyawa sakali para pangagung ngamarta. Sanyana lain sakali laku seperti kitu. Tapi didenga mah didenge ku kaula teu dilaksanakeun sabab kaula ge manusa anu sideng. Leuwih berat kana gara sorangan batan kaula kudu bemela ka guru kaula pribadi najan Dora teh guru kaula. Sabab nagara merlukeun pangorbanan jiwa ka tutraga sakabeh para pangagung. Itu sanyatan. Oh. Jadi lamun kitu mah
kaonaran nagara teh geuning timbul na lain ti jalma anu laleutik model ki. Tetep nu ngajadikeun kaonaran ka nagara jeung ka manusa mah jalma-jalma nu gede pangaruhna Kanjeng. Mun kitu atuh moal diantep ku kaula. Ditugal jangana kabeh. Kurang ajar wani kasri Betara Kresna. Nah bakal diantep ku Kresna. Aih. Ambuing agan juragan abdi. Ari salir. Piraku gambaran saporos jalmi anu teu ngagaduhan kawaspadaan paningan. Piraku poekeun. Apan ari ieu teh ngeran juragan abdi tingali? Lajeng baik kulurah semara disembah nyata banyu netra. Leungit wujud manusia malih warna. Gadia sakeclak cai soca. Datuk saja. Sadayana samya pulika jati pulang ka asala salamat dina mangsana. Sadaya putra panawa. Kambang penitik sedang mekar senebaran sari totop lawang si Gotaga.